Alhamdulillah para wargi Mitra Dangu Sonata di mana we ayana. Di nararaga program Kemis Nyunda pemerintah Kota Bandung, Radio Sonata sejak ngiring ngamumule budaya sareng basa Sunda. Atau ayeuna simkuring bare nyobi-nyobi nembang Sunda dina pupuk sinom minangka edisi ngabuburit di tatar Sunda. Sumangga wirujeng ngabandungan. Mangsana bulan puasa bungah ati liwat saking pon kitu waktu nabuka aya kolek aya candil bala-bala jeung lapis limun batagor jeung tutut ngumpul-ngumpul ti beurang kana beuteung mata buncir jadi ripuh mun waktuna tarawehan.